teh nyaeta sagala rupa hal anu sok ditigawe ku barudak dina waktu waktu arulin atawa hareureuy. Kaulinan barudak teh mangrupa kamonesan anu mindeng dilakukeun ku barudak dina mangsa keur rineh. Aya kaulinan barudak anu dilakukeun ku sorangan, aya kaulinan anu dilakukeun ku duaan, aya oge kaulinan anu kudu dilakukeun ku lobaan. Salian ti eta oge aya kaulinan khusus keur barudak awewe, kaulinan khusus keur budak lalaki, jeung kaulinan anu bisa diiluan ku barudak awewe jeung lalaki. Luncat tali nyaeta kaulinan ngaluncatan tali anu dicekelan ku duaan. Talina dijieun tinu karet gelang. Cara maena budak nu teu nyekel tali kudu ngajleng saluhureun batas tali eta keur wates tuur jeung taeun. Nu ngajleng teh teu meunang antel kana tali. Antel manehna lasut alias kudu gantenan nyekel tali timimiti wates bujal kaluhur nu ngajleng meunang antel kana tali. Ngadu kaleci nyaeta kaulinan make kaleci. Kaulinan ieu paling henteu kudu dimaenkeun ku duaan. Dibutuhkeun kaleci pincian bikeun mieung maenkeunana. Hiji pincian pikeun pamatah nu sejena. Pikeun mayar mun eleh. Beklan nyaeta kaulinan anu make bal beklan jeung sawatara kuuk biasana diaukeun di jero imah atawa teras. Mangpaat main beklan ngalatih koordinasi visual motorik, ngalatih konsentrasi, ngarejatkeun kamampuh ngontrol gerakan ramok jeung leungeun. Congklak atawa daku nyaeta kaulinan make papan kai atawa plastik nu panjangna kurang leuwih 40 cm, lebarna kurang leuwih 15 cm, luhurna make logak sababaraha hiji, unggal logak dieusian kuuk, siki salak, siki asem atawa batu leutik. Geus aya lobang-lobangna 7 ngajajar. Di hareupeun lobang 7 ge aya deui 7. Lobang-lobang, dua lobang badag digigir. Gigirna eta lobang teh dieusian ku siki asem atawa siki congklak. Nu geus disadiakeun atawa bareto mah mun congklakna dina taneuh. Sikina sok ku batu leutik. Orai-oraian nyaeta kawih kaulinan anu sok dihaleakeun nalika barudak rek ulin ucing-ucingan. Biasana samemeh prung ulin barudak sok silih jekel heula tak-tak.
sondah nyaeta kaulinan ku cara engkle-engklean make ngaliwatan kalang kotak-kotak. Kotak? Aya kotak nu ditandaan ku kojo tina batu anu teu meunang ditindak. Yuk urang ngamumule kaulinan bae.